Allahu Akbar. A'udzu billahi samii'il 'aliimi minasy syaithaanir rajiim. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi ufir li wa li walidayya wa li muslimina amin astajib rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirum mubin. Alla ta'budu illa Allah. Alla ta'budu illa Allah. Inni akhafu 'alaykum 'adhaba yawmin alim. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا. Illa basyaran mithlana wa ma narakat
اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ بَلْ نَظُنُّكُمْ كَاذِبِينَ قَالَ يَا قَوْمِ أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكمها وأنتم لها كارهون وَيَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا وَيَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الَّذِينَ آمَنُوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين الله أعلم بما في أنفسهم
قالوا يا نوح قد جادتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين فأتنا بما تعدنا إن قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الحبيب الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين الشاكرين بقلب سليم فنستغفر الله الحي القيوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي وسدد لساني واهد قلبي يا قي القران العظيم والرسول الكريم ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا يا قيوم فلا يفوت شيء من علمي ولا يهوده يا مبرع البدع لم يبق في شيئا من حكم اللهم إنا نسألك فهم النبيين وإبلاغ المرسلين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى فجمعنا بعافية برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم فإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله اللهم من الذي دعاك فلم تجبه ومن الذي استجارك فلم تجبه
ومن الذي سألك فلم ومن الذي زان بك فلم تعنه ومن الذي توكل عليك فلم تغفره يا غوزا يا غوزا يا غوزا بك أستغيث وأغثني يا مغيث وأهدني هداية من عندك واقض حوائجنا واشف مرضانا واقض ديوننا واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا بحق القرآن العظيم والرسول الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين الله أعلم وحيث يجعل رسالته اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من الأسي والكسل ونعوذ بك من الغلبة والبشر من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون ولا تؤاخذنا بما يقولون اغفر لنا ما لا يعلمون اللهم ارحم أمة محمد اللهم أصلح أمة محمد اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم فأنانا إلى آخره والله أعلم ولقد أرسلنا جم تمن قسمتس كمي Nuhan kakang anjeng Nabi Nuh diutus ka saha ila qaumi ka kaumna Nabi Nuh. Anni sanyana kami saur Nabi Nuh. Aibi anni tegesna sanyana kami wa fikiratin dina sabasana bikasi kon kasrah inni ain anni ala had bil qauli na depan kana ngabuang qol aqulu san aqulu inni gitu aqulu inni inni sanyana anni sanyana kami lakum garajun nadhirun eta mawa kabar nying siunan mawa kabar menakutkan mubinun anu jelas jing siunan lah cokurang mah mubinun anu jelas bayinul indari jelas jing siunanana sabab jelma rek ngalaman kabeh nyerina sakarat rek ngalaman pisah raga jeung nyawa rek nyeri pisah raga jeung nyawa teh kieu we lureun mah pisah huntu dipaksa dia dina gugusi dokter oge misahkeun huntu dina gugusi ari nu nyari wae huntu dinaonan heula huntuna di baalan lamun pasien nyari huntu tuluy dicabut tanpa di baalan dokter teh siap nyengir mau apa dok dicabut dok mau dibalan? Enggak perlu. Dokter edan cik saya teh. Ajak pasien teh nyeri atuh da panukat pasang ngagayot kanel eta pisah huntu tina pisah tina gusi nyeri. Bet ngaluarkeun cucuk kacugak paku kacugak dina syukurang. Dasarna mah cepakuan. Ngaluarkeunana bangga nyeri. Yeuh mah geus ngajiwa roh jeung badan teh dipaksa maot teh pirah pisah raga jeung nyawa nyeri ya
Mangka sahur Kanjeng Nabi Nuh kami teh cenah nyingsiunan kamarane teh rek pisah raga jeung nyawa rek sup ka alam kubur. Kuburan aya nikmat kubur, aya siksa kubur. Teu kudu disiksa poek saja heurit geus tersiksa. Tah kami teh sahur Nabi Nuh nyingsiunan kamarane. Jelas nying siunanana. Gitu. Ansanya nakalakuan aibi Allah ta'budu. Terus nakalawan sanya nakalakuan la ta'budu. Ulah nyaremah marane illallah angkallah hubo kadehnya. Miape ngawanti-wanti ulah rek nyumah kasajabati Allah. Ka Allah weh hubo nyumah. Hai kaum Nabi Nuh, harita nyemah patuh, nyemah berhala. Ini sahnyana kami, saur Nabi Nuh, ahok wetasyun kami, alaikum madarat kamarane, in abadtum lamun nyaremah marane, oe rohu kalian Allah, syun kami macanah. Lamun marane nyemah saja bati Allah kami sieun sieun naon azab yaumin kana siksa alimin pedih bisa nyeri bisa saking nyerina jelema di alam dunia tapi kata eling tapi kata nyeri naon ngaranna pingsan tah di alam dunia mah saking nyeri teh paeh. Saking nyeri teh pingsan tah di ditu mah di akhirat eueuh pingsan eueuh pae lur sang hareupeun matak memeh pae teh kudu tobat heula kudu minta dihampura heula kudu amal soleh sing loba heula kudu minta dihampura ka tatangga ka dulur kana deukeut nu jauh kudu bisi bae da tu da. Masya Allah. Siksaanana berat, mah kuat. Disiksa. Dibere penyakit ya geus tersiksa, pan urang geus bangga, pan. Cirina bangga jelema berobat. Da bangga ngaraksakeun panya. Teu boga duitna ge BPJS. Oh, teu boga BPJS kumaha? Ngaradak nyeun naon? Nginjeum ka batur. Tawarkeun Gunung Kujang keur berobat. Tapi ka berobat eta teh panyakit lain siksaan panyakit ngan tersiksa wah apa? Berobat. Oh jual we bawa ka buntung. Berobat dan nyeri. Nah, dak jelema di mana-mana nang siksa nu kitu jelema teling. Teu meunggih rokok dua poe ge leleuweungan. Haseum jeung cungut euy, nya gunaon teu meunggih rokok. Halus we sehat teu ngarokok mah moal batuk beureun moal eungap. Lain lain ditakol lain diciwit lur teu meunggih naon. Meunggih rokok. Geus ripuh lur. Disiga aku mamatak jelema liar, jelema sasar di mana nangtang kana siksa Allah Taala mah. Jelema liar. Buktina kudu kumaha lamun bener-bener sieun ku siksaan nya prak migawe parentahna buktina jelema teu sieun ku siksaan ludeung melanggar parentah ludeung ningakeun pawae kawajiban eta maknana mah teu sieun ku naon ku siksa gering saeutik ya pan ngoka berobat buru-buru. Ajenting sakumaha obat tara ditawar deui ka dokter teh nya. Tapi ka maraksakeun pan BPJS eta teh. Nabung persiapan rek nyeri, rek gering. Masyaallah padahal saya siksaan akhirat azab yaumin alim kami sieun saur Nabi Nuh kana siksa nu beurat lamun maneh nyeremah ka sajabat ti Allah. Mulimin tegasna nu matak nyeri pisan pin dunya di dunya siksaana mah pal akhirati di akhirat. Ada eta mah urang ngaraksakeun panya
gering bangga na gering penyakit teh sareke ngarasakeun. Ngarasakeun eta mah da lain siksaan pan gering mah umrah sareke nya. Umrah dari alam dunia eta mah gering cager gitu. Jag-jag teu jag-jag pae hirup mah aman eta mah bisa dipungkiri atuh. Sidik eleho eleho ge batur nu jadi presiden batur nu ayahna urang nu lieurna. Batur kosong kedua gebeng kosong kedua gebeng kosong kedua gebeng make jeung nyeles tuur leuwih rupa naon sambunganna sok cek logikanya nah milu nyeri rupa gahan hareung rewa teuing sagala rupa oge yang terbaik ceuk Allah urang mah teu apa sabab anu bener can terum can perpuguh menang nu menang can puguh bener gitu nu bener can puguh menang nu menang can puguh bener ada apa mana nu leuwih masalah hati urang teu apa lu apa kudu aya hikmah di balik eta teh na teu ngeunah da kuring ini ka Bandung pada asar pada magrib di ditu beres musyawarah jam 1:30 tanggal jam 4 ya tapi kasuk isuk bieu teu peureum memuncangan teh bolotot ya jangan nah mah nempo tepukun ah cenah to di neraka lain di akhirat lain lain di alam dunya bisa bari udud jeung ngopi nog eta naon kue pancong pamasihan besan jangan cenah bawa canak teh cenah kue pancong ya ada Abah Anis eleh teu ngeunah kue pancong teh lur. Ah, tengena aing sih lah. Bagaimana darah? Tengena leuleus lur. Nah, mah ke pepeluan leuleus da teu milu ngamodal kampanye. Oh, lur. Tah ngaranna ngaji naon aing kitu? Rasa perasaan. Oh, kumaha? Itu ayeuna nu resepna Persib, Persib nu elehna nu jangarna urang tamakan. Oh, nah di mana kabelna? Tuh, mungkin di akhirat senyata Quran nu nyatakeun ge. Quran nu ngadawuhna dawuhan Allah imam urang teh. Tak mah eta mah nu baal kacida di mana jelema, naudzubillah nantang siksa Allah. Saur Nabi Nuh sieun kami mah cenah nya lamun anjeun nyemah saja berarti Allah. Siksa anu pedih pedih boh di dunya ayeuna keneh atawa di akhirat di dunya wal akhirati di dunya disiksa di akhirat disiksa tong nyeritakeun siksa bangga lur bangga dibarek di kieu geus ngasih geus ribu ngarasakeun bangganya ngarasakeun bangga masyaallah ngabandungan musyawarah di Bandung kersana bade hal nak kersana buya dah siap artos 700 juta pala putra incunu abdi dan tiabdi sapi dua abdi sakulung sapi hiji keurang nyaniakeun malam Kamis naungku 17 ribu bungkus perkiraan 20 ribu bungkus pincuk keur malam Sabtu isuk-isuk jeung dawing mah hoream ngeneh-ngeneh ge lur ribu-ribu gitu mah alah kudu sekian ton amu-amu aduh Masya Allah di mana aja kurang gua ngayakeun duit gitu pan urang mah jog liar we bangga urang sok atawa sadayana mah di abdi wios tujuh kanggo anjing-anjing kemis yang malam Jumat mah di abdi aya sadayana siap eta incu juga gitu di abdi nah terus anu abdi cenah korek sanggup 17.000 bungkus sorangan Bali mere sapi hiji harga 20 juta. Tuluy anak incu putra ulah iuran wajib 3 juta. Tidak boleh henteu sama wajib. Tuluy deui incu 1 juta. Nah, buyut anu geus kawin 500.000 nu can kawin 250.000. Eta mah wajib.
usul putrana cenah mangajengan ari anu poko cenah 10 juta bisi abdi cenah aya tos masihan cenah eta sapi hiji kedah 2 juta anger kedah da sapi emere sapi mah cenah eta mah surat muakkad 3 juta mah wajib. Nah cenah teu kaartos ya wae na mah aya salat magrib subarokat aya witir 11 loba mana witir jeung salat isya. Ayo hukumna witir. Ayo pardo. Atuh isa we 11 rakaat cenah pokona teh. Witir 3 teu meunang. Matak nu poko mah cenah pala putra 3 juta saurang. Tapi tarek mare doma, doma-doma. Beas-beas sapi-sapi. Walah, cok-cok urang. Atuh geus mare sapi mah geus entong nu 3 juta mah kitu. Henteu bisa tiasa. Da sunat moga akad mah leuwih loba. Subuh 2 rakaat, duha 8 rakaat. Jadi lo bakene sunat lo bakene fardu. Nah, tamata cenah eka mah sapi cenah ari nu pokona mah 3 juta cenah eta mah. Wah, cara ya ngaharuleng ya, Lur. Ya baca cenah Anis eleh euy. Ya baca cenah iuran kunu gede, ganeng erakeun cing teh. Ngareneh cing kuring jong ojongan ti mana atuh ti Bogor ti Jakarta aya. Ah, masyaallah. Karek ngabangunan kitu, karek ngabangunanna sirang geus milieur, Lur. Milieur, sabari ngadengekeun, masyaallah, kudu aya sabaraha. Ya Allah, Gusti singa. Ta eta kehidupan di alam dunya bari sementara. Jeung lain beban sasorangan, loba jelema na ge atuh keur ngajamin na ge padahal mah. Aya di akhirat masing kumaha amal masing-masing di akhirat. Matak yeuh, nah, masyaallah urang kudu bener ge. Wajengan sobri eta mah anger we mun ngahareos teh. Mun ngaji teh kieu bahasana teh sing bageur hirup teh, sing soleh. Sing karunya katurunan. Sing karunya ka anak. Sing karunya ka anak. Di mana-mana urang bedegong jeung bawang tuluy anak mentonggo tong kaget. Nah, nggak dibukun sih ya, kain itu. Cek bapak anak, cek bapak anak anak. Nah, eta mah sadar, wah, imane kumaha kalah kuat. Anak sudah gitu, tong kaget. Nah, ripuh na, nggak ripuh karena anak karena jadi kolot. Urang na, mimiti na, ngolah na. Saur kamari, saur kiai Jawa Timur, remeng-remeng. Dahareun subhat, cenah remeng-remeng bahasana. Jadi daging oge remeng-remeng. Jadi anak-anak ge akhlak anak remeng-remeng diwae lur. Bureng teu caang akibat duit naon cenah kamari teh? Tong nyeukeun kampanye-kampanyean geus eureun kampanye duit kampanye. Duit naon teh kamari mah lain nyogok. Pipil kadah cenah. Masya Allah. Aduh, ya Allah ya Karim. Begitulah. Mangka begitu Nabi Nuh. Naon Nabi Nuh tableg ka umat nasieun kami macenna siksaan anu pedih. Lamun anjeun nyembah sajaba ti Allah. Faqala mangka ngajawab sa'al mala'u golongan terkemuka alladzina tegesna jama-jama kafaru nu karukur alladzina ngajawab di pagahan ku Nabi Nuh teh min qaumi ti qaumna wa hum ari eta mala'u teh alladzina al asrafu orang aya nu mulyana mun urang mah inohong di bojong rangkong. Nah, inohong para tokoh ngomong ngajawab ka Nabi Nuh. Manaroka teu ningali kula kanjeun Nuh illa basaron angin manusa mislana nu siga kula. Nah anu make jeung nyarek nyembah patung ngajak ibadah ka Allah da ceuk kuring mah anjeun teu katingali leuwih ti kaula. Basaron jelema we siga kula dahar sanggu dirinya kejo. Nah, sarua make jeung curang carek salah rupa soalim teuing. Mislana wala padla jeung teu aya kelebihan
tetap laka kanjen alainya ngilekin ke kaula naun lewih na cenanjen cenano no. Kakula makin jeng curak cari kuma koreng cek kaum nate wamana roka jeng teningali kaula kanjen ittabaka anuturkeun ka anjeun illal ladina angin jama-jama kumanu ari edan alladina aradiluna anu hina di kaula jeung deui tempat-tempo anu nuturkeun anjeun manu anu harina eta nu fakir nu gareng patut itu asapiluna nu hina di kaula kalhakati siga tukang tinun paling antek tukang ngapot wal asakipati tukang sol naon cenah atau awuh pejabat, awuh pengusaha, awuh artis nuturkeun ka anjeun mah ceuk tokoh tokohna kaum Nabi Nuh ditablegan ku Nabi Nuh teh naon da nya siga kuring cenah kitu naon awuh leuwihna lamun kitu mah pejabat anjeun teh pengusaha berpangkat kitu pengikutna ge ah paling antek tukang ngaput yaitu tukang sol walapadla bi abadi ar-ra'yi anu telat mikir pikiranana bil hamzi matan bagi hamzah badi ar-ra'yi wa tarki badir ra'yi itu telat telmi mun namanya barodo pengikut maneh manuh eta ae betada tegasna ngamimitian eta man min gori tapakurin tanpa mikir pika di anjeun. Jadi badi aro ya telat mikir eta teh mun barang gawe tara mikir heula paduder ae matak teu riweuh. Eta ceuk kaum Nabi Nuh anu inohongna. Moal kuring manuh manuturkeun anjeun. Doa cenawa nasbu ay nasab nalapat badia ala dzar pina teman jadi dzarof ay waktu hudusi awali rohim tegasna waktu datang mimiti pikiran maranehanna wa mana rojeng teningali kula lakum ka aranjeun alainang ngelehkeun ka kaula min fardin dina kaunggulan jeung teu katingali ngelehkeun kula beunghar-beunghar kaula jabatan leuwih kaula kasep leuwih kaula atabana lomba kaula ka kota mineng kaula naon ari anjeun paling jauh ka Cikalongtis eta nuturkeun anjeun manuh eta tepi ka kitu nya nah mata kamari pengikut para nabi mah cenah tiba heula ge tiap jaman nu palakir nu mariskin nu henteu nu beunghar henteu anu sombong nah mata pantes cek si mukuring lamun panis eleh pantes nah sabar pengikutna intelektual pengikutna nu otakna normal mahasiswa nuturkeun pamin santri ai santri atuh saeutik atuh ngaresepna jami mah hura-hura haram sikat ya lur di mana domba ka kebon batur kebon hui kebon atuh sapi ka kebon jagong barang hakan rek mikir heula nu batur mah nu bener domba asup ka kebon hui kuning mikir lah ini nu batur moal. Moal ha bae gares ya dong. Domba. Itu. Nah, jadi teu ningali halal teu ningali haram. Hayam lur isuk-isuk. Jukcus pangkorongok we teu nanya heula nya adina teuing adina teuing nu batur. Tos we hayam. Ai urang jelema. Mikir heula saha eta. Rek dina kawin oge pamajikan lain jeung hajaban aya ayam apa padu asa kongkorongok ayam ari anu tanya mun jelema siga kitu barahakan padu am saja tumpak padu cle saja nya bere nya nu siga naon teh sato bah balum adol bahkan leuwih sasar batang sato jeung ari jelema nu otakna normal mah banyak perhitungan banyak mau ujug-ujug nu iman mah loba mikir heula dibulak-balik pada basa sunah mah dibeuweung diutakeun itu eta manon anu rek anu aya imanan anu aya imanan mah kieu we na mah urang keur leumpang we keur leumpang aya duit 5000 di jalan
Teludeng naik nyokot sakuan sebukannya karena kas masjid kan baik suka jadi ganjaran ulengit napan gitu orangnya ini osok manggih tara osok teludeng nah makanya tadi balikan karena bubur manggih duit 10.000 di jalan ah mending aman kan osok karena kas mana dina nubogana atau nanya ke noge jadi ganjaran mana anak gitu kan. Kunaon tuh karena bubur kan lumayan wae kieu. Danu. Tak itu nu iman mah danu batur atuh lainun. Danu batur atuh. Ah nu iman kitu lur nu iman mah loba perhitungan teu ujug-ujug da asal-asalan. Kapan tos we? Mah arekeun eta geus sakeudeung alam dunya paling 5 tahun sakeudeung tong riwa-riwa teuing lah urang ngafokus we urang muka kumung ka kumung ngeuna mah tong riwa-riwa nya tugas urang keun eta di bagian anu para inohong mah ikhtiar mah da ikhtiar udah semaksimal mungkin ikhtiar itu. Oh, cek maranehanana cek inohongna gitu. Cenah wa manaro lakum alaina min fadlin. Wa manaro jeung teu ningali kaula cek saye teh, kaula teh cek tokoh-tokoh kaum nabi. Nuh, lakum ka aranjeun alaina ngelehkeun ka kula min fadlin tina kaleuwi tina kaunggulan. Patas tahikuna maka ngahak aranjeun abe bihi ku eta kaunggulan al ittiba kana dituturkeun minati kami sugan kami teh kudu nuturkeun anjeun lebah naon lebah pangkatna nu kitu ka anjeun teh lebah beungarna sugan jeung kasepna da henteu imah oh baheula teh kitu bal nalunukum balik tanyang ka kuring ka aranjeun nu kadibina kanu barohong bohong anjeun mah pidak warisalati dina ngaku jadi Rasul bohong anjeun mah nuh. Itu ngarang eta mah ngayang-ngayang. Adroju ngasukeun kaum Nabi Nuh, kaum ahu kaumna maahu sarta Nabi Nuh pilih tobi nengah hitop. Jadi bisa kompet daunkeun. Nabi Nuh jeung kaumna teh disebut bodoh eh. Tah ku tokoh-tokoh nu jeremah patung teh. Ya qala mangka ngadau kangjeng Nabi Nuh ya qaumih kaum kami Araaitum kudu ngawejakeun anjeun ka kami. Ah biruni teu geus kudu ngawejakeun anjeun ka kami. Bejakeun ka kami sok. Ceuk anjeun kumaha ingkung tu lamun aya kami teh ala baina tina tepan kana penjelasan. Bayanin jelas heuk teh lawan kami teh jelas. Min robbi ti pangeran kami wa tani jeung mere ka pangeran ka kami rahmatna rahmat nubuatan kanabian. Min ingdihi ti mungguh ma ti mungguh Allah. Timunggu pangeran pamiat mangka paamiat hopiat mangka samar itu ama malolong buka tempok paamiat mangka samar gitu hopiat tegasnya samar eta rahmat alaikum karanjeun paamiat teh ceuk urang mah samar teh rahasia itu eta jadi nabi rahmatnya alaikum ka aranjeun wa pikir latin bitasdidil mim tapi dina saweh macaan mah tasbib tasdid mim am da amiat jeung wa bina ilma lil maquli mabli majul pa pa am pa bi tasdid mim pa amiat pa ummiat oh kitu nya pa ummiat mangka dirahasiakeun eta rahmat kanabian itu ka aranjeun anjeun teu apa saur Nabi Nuh lamun kaula teh bener kaula menang rahmat ya Allah jadi nabi tuluy anjeun teu apa anuzimukumuha naharek netepkeun aranjeun kabeh kana kanabian kana eta rahmat itu anu jabirukum na maksa kaula ka aranjeun ala qabuliha kana rimana eta rahmat wa antum bari hari anjeun lah kana eta rahmat kanabian kaula karihu nembung ewa lanak di rumah kawasa kaula ala zalika kana maksa sok kumaha meuceuk anjeun lamun kami teh bener tuluy kaula maksa ka anjeun da bener aya anjeun teh apa nya kaula da mah bisa maksa ka anjeun
Itu wa ya qaumi jeung hai kaum kaulala as'alukum ya pante menta kaula kanjeun alai atas ieu jadi nabi nyampaikeun mepelingan teh ya ala tablighi risalati atas nyampaikeun ka rasulan yen kami ta rasul ulah nyembah patung kudu nyembah ati Gusti Allah eta cek nabi nu kaumata kami teu menta malan harta da teu menta duit. Teman tadi kirim behas, teman dipangmentakan beli baju, ya. Cuman pangkong pangbelikan mobil menjeng motor. Hente, suruh Nabi Nuh hente, tu nihi anu mikeun aranjeun kabeh kakaula kana eta da harta. In hente maut ajri hente ari pahala kami mah sawabi ganjaran kami gaji kami illa ala loy angin eltab. Ka Gusti Allah wa ma ana jeung teu ari kami bi tauridil ladzina eta ngusir jalma-jalma amanu anu ariman eta ladzina kama amartumuni sana geus manenta anjeun ka kami pan kami mah ya ganjaran kami mah pahala kami mah ti Allah taala buruh kami mah jeung kami muarek ngusir jalma-jalma anu ariman sanajan fakir miskin kokoro goreng patut. Nah, maka kitu Nabi Nuh nyarios, apan kama martumuni, anjeun kitu, kaum Nabi Nuh, Nuh, lamun anjeun hayang dituturkeun ku kami, maka eta anu pakir nu miskin, anu goreng patut, tong nuturkeun mana, kudu jauh. Jadi lain level uing Nuh, eta mah. Berada ke apan di Mekah mah atau di mana-mana mandi teh kudu meuli cai teh ente siga urang loba itu. Jadi jarang mandi atau omeh atau beoan teu omeh da mah meuli cai nya kapaksa dilap teh aku batu naon bahasa urangna nyang kilat dilap istinja suruh tu ijajail hajari. Nah, atau minang-minang teuing mah lur, teu omeh atau dambeureun atuh. Ceungit lur atuh. Sabersihna ge dilap ku naon? Ku batu, ceungit. Jadi nu palakir teh bararaung jaman Nabi baheula teh. Ka teu kadua keur meuli cai tuh. Jadi tah nu baleunghar orang terkaya mung deukeut jeung nu iman teh da baraung teh. Ya nitah we ka Nabi Nuh tong dareukeut jeung anjeun teh kami nuturkeun Nuh. Ceuk Nabi Nuh moal rek nu ngusir kaula ka jaman nu iman. Naha cenah innahum sanaya jaman nu geus iman mulaku robbihim eta rek papanggih jeung pangeranana. Sanajan teu beunghar ari iman mah ku kami diutamakeun diprioritaskeun. Utamakeun sabab rek mulaku robihim rek papangih jeung pangeranana alias naon teh paeh bil baasi kalawan baas rek hudang sabara paeh teh baas tuluy payujazi kum mangka ngabales Allah payujazihim mangka ngabales Allah kamarani anana wa yahudu jeung nyiksa Allah lahum kamaranehanna jama kafir mimman ti jama-jama zalim wa zalim man kaeta alladzina jadi kaula marek ngusir jama nu ariman samrek balali ka bae ka akhirat geus rek nyiksa Allah ka jama nu ngahina kana iman mimman zalmahum watorodahum jeung ngusir eta jama ka jama nu iman tuh diancam ku Allah taala nya ngewa kana iman ngewa kanu fakir kitu pedah fakirna kitu anu iman dipikang ngewa lamun beunghar bae henteu umpamana mangga Allah rek nyiksa rek ngabales walakin nitatapina kami saur Nabi nu arokum eta ningali kami karanjeun kauman ka kaum tajahaluna bararodo teu nyaho kami ningali ka anjeun kaum bodoh saur Nabi nu bodoh kana naonna akibat amrikum kana akibat urusan aranjeun anjeun teh bodo teu nyaho napi naoneun lah akibat anjeun teh teu iman tuluy rajeun ngadeg iman ka kula kudu ngusir heula nu geus iman nu palakir ta anjeun teh bodo ta teh teu nyaho kana akibat
cek urang mah konsekuensi naon akibatna lamun teu iman naon ke wawalasna lamun iman tah bodoh marane teu apa eta wa ya qaumi hay qaum kami iman saha yang suruh dinulungan eta man ka kami yamnauni nyegah eta man ka kami minallahi teu Gusti Allah aya azabi teu Gusti Allah in taradtuhum lamun ngusir kami kana ariman eh ku kami lamun teh manu iman diusir tuluy Allah nyiksa saha nu sok nalangan sok norek ngahalangan norek nyegah lamun kami ngagugu ka hayang maneh usir nu pakir geus iman teh itu dah uing ameh kadinya ai deket uing embung noh lamun ku uing ceuk nabi nu ku kami diusir tuluy Allah nyiksa saha norek nulungan kula sun nabi nu ku aela nasiro tegesna moal aya nulungan li ka kami to moal main nulungan ko geus paeh mah hare-hare pek we paeh mati heula di dinya dikubur pan kitu moal. Oh apala tazakkarun hamangka fala tazak pahala tazakkarun hamangka teu narima nasehat marane kabeh teu narima piuruk marane kabeh teu narima pepeling marane kabeh eling-eling apa eling-eling umat umat teu eling-eling ah kana teu eling-eling pang apala tazakkarun teu kunaon teu eling-eling marane teu narima nasehat kunaon. Kaur Nabi Nuh ka umatna bir gomita id gomta asaniati anu kadua pilasin asalna asalama apala tatazak karun id gom genwe ta nu kadua kana tatazak karun gitu tataiduna tegasna naha teu narima nasihat marane kunaon mung diurukan mung delingan mung dinasehatan kunaon eta pan pada beunghar teh pan tadi inohong tokoh awala kulo jeung teu ngomong kaula lakum kamarane ing dietep di munggu kami hazaidul ghairi pirang-pirang gudangna Allah yang kami teh teu nyaritakeun kami teh gudang Gusti Allah aya di kami henteu wala ini jeung teu kaasanyana kami alam we teh nyaho kami al gaib kana gaib jeung kami teh nyaho kana gaib kami teh nyaho kana gaib teu biasa-biasa isuk pake totik rek naon teu apa siga nu rek meunang saha teu apa teu nyaho mata kudu ngadua oge mata kudu niatan oge oh pan kitu saur nabi nu kami wala ini alam wa gaib kami teh teu nyaho kana gaib saukur ngalaksanakeun ya syariat kitu ikhtiar teh ya. Teu nyaho. Wala aqulu jeung teu ngucap kami ini sanyana kami teh malakun ta malaikat. Teu kaula teu akuan malaikat cuma kaula mah meunang rahmat nya. Ta jadi nabi jadi rasul teh ya. Bal ana balik tari kami sur nabi nu basarun eta manusa mislukum manusi gamarane. Wala aqulu jeung teu ngomong kaula lilladina ka jama-jama tajdari anuhi. Anuhin anu ngahinakeun tahta kiru ngahinakeun naon ayunukum panon-panon marane la yu'tiyahum wa mere ka alladina amanu insyaallah Allah khairun kan ade kami teu ngomong kitu di nah teu ngomong ka jalma-jalma anu ku panon we dihinakeun dianggap sepele teu ngomong kumaha teu ngomong la yu'tiyahumullahu khairu wa mere Allah kamana kan ade teu ngomong kitu. Nah, nurek menang sawarga mana? Iman nu Islam, nu amal soleh, lain nu pengar, lain nu kasep, lain pejabat, lain pengusaha. Nah, gitu sesuai kumaha iman nu tak mah. Gitu. Jadi untuk mengagungkan harta benda, kapangkatan, jeung jabatan. Pokoknya mana iman, nu Islam, nu soleh, mangkarek menang khairon. Allahu ari Allah alam wa hatama uninga bi makana barang fi ang busim nu aya diri dina diri maranehan jaman nu ariman eta kulubim tegasna nu aya dina hate maranehanana inni sanyana kami idzan nalika kitu in qutu zalika in qutu lamun ngomong kaula zalika kana nu tadi ucapkeun Allahumma mere kadean kanu pakir. Tuluy kami teh malaikat, kami teh apa kana gaib, kami teh boga gudang-gudang Allah. Lamun kami ngomong gitu jeung Nabi Nuh beureun kami teh laminal zalimin. Istu ti jama zalim kaluar tina tugas.
Kaluar tinu barang-barang nu kudu sampaikeun ka ngacapruk ngalir ngidul mangga hidul teh. Zalim atuh kami nyaritakeun teu buku mah, mangga kami selalu nyarita teh sesuai perintah Allah Taala. Tah Qur'anna mun nabi ayeuna mah. Mun nabi akhir zaman, mun ulama ahli waris nabi, tah Qur'anna, tah ayat hadisna, tah hadisna, tah riwayatna, tah dauhan sahabatna, tah dauhan ulama na. Itu nuduhkeun we unggah. Nyampaikeun sesuai, tidak rek mengada-ngada. Saur Nabi Nuh teteh ka kaumna. Mangka kumaha lamun kami nyampaikeun teu sesuai parentah, maka kami zalim. Kumaha jawabna? Qalu mangka ngaromong eta tokoh. Ya Nuh he Nuh, qad jadatana geus ngal geus nama duan anjeun ka kula hosomna teu sanggeus ngamusuhan anjeun ka kaula. Pak sarta maka ngalobakeun anjeun jidalana kana jidal ka kaula ngadebat. Ah, Nuh makalah loba ngomong, loba debat. Itu geus kieu nama Nuh patina mangka kudu ngadatangkeun anjeun ka kula Nuh bima kana barang taiduna nu janji anjeun ka kaula geus wae nama. Cek anjeun lamun kaula teu percaya rek datang naon? Siksa sok we ayeuna Nuh. Patina bima taiduna mangka kudu ngadangkeun tata kudu ngadatangkeun anjeun Nuh ka kaula bima kana barang taiduna nu anjeun ngancam janji. Bi kana tama minal adabi tina sok anu mah datangkeun siksana lah gitu. Pukuhkeun ayeuna gitu. Nangtang baheula teh ingkung talamun ai anjeun Nuh minasolikin eta ti jama nu bener pih dina eta barang janji Allah siksana sok datangkeun ayeuna keneh. Cek umatna nu bisa ngomong ka kamu Nabi Nuh kola mangka ngadaun Nabi Nuh inna ma yatikum ya tayalian rek ngadatangkeun kamarane bi kana siksa ma Allah Allah ya an Allah nu bisa ngadatangkeun siksa ma lain kami da kami mah tugas na ngabejakeun tugas ti Allah teh ngajak nyarek kitu ngajak kana kahadean nyarek kana kagorengan lain ngadatangkeun siksa atau kurunang tangki itu mana? Tanya. Nyapan ujian, lor. Aina ge secara baheula para nabi ditantang ku umatna. Aina ge para ulama rek itu, geningan eleh jogong ku didukung ku ajengan oge. Mana teh? Heumeureun? Geningan cenah didukung ku Habib ge usum eleh mah anger we naon. Mana para kiai teh cenah antem amin amin ning eleh pokna teh mungkin dikitu kan mungkin mungkin tah bahala ge diledek lur nabi nabi Nuh mun nya ge nabi sok ayeuna turunkeun saur Nabi Nuh ya ngadatangkeun siksa mah mung Allah wungkul insa upami ngersakeun Allah ta'ajilahu kana buru-buru siksa lakum kamarane paina amro mangkasanya na urusan Allah mailah eta ka Allah la ilaya lain ka kami lamun Allah ngersakeun nya datang lamun teu nya teu lain kami da tugas lagi kami mah nyarek kumpul ngajak kumpul Allah nu datangkeun mah kumaha Gusti Allah tah lamun tujuanna nabi siga kitu urang ge nurutan nabi ye mah nyampikeun urang mah ngajak ngelingan heuk teh eleh akeun cawios. Jadi mau ngadak-ngadak depresi lu. Mau leles tuur. Mau mudah kadek-dek dah yang dahar disuguhkan ulen. Yang kacangnya dah yang asam lah. Malah sini. Ya kunaon. Temunang nomor hiji pokoknya teh. Malah tengenah sini ya dahar. Maka dahar ayam ulen malah pun kecemen muda. Wah. Dahar ya ulen yang bala-bala sama ayam. Tunggu dak-dak tengenah hati. Wah. Tunggu dak apa lagi ayam ngatur. Tunggu. Dak kadak dak udah kadak kadak jangar dak kadak rieut nyinyar nyinyar meuli bodek kalau nya teh toh biasa biasa we usahakeun latihan diajar diajar teger ya itu sing jemar dada teh ulah upek oh tong hari wang agak perlu perjuangan karunya atuh abah wowo geus opat kali sobat kali nyalon eh di mah karunya kali-kali bare ngasaan atuh oh, panis mah panjang keneh naonna
harapan bukan tayang ke itu karunya mbah wowo atuh coba yang sekali mengko wae kadinya itu ikmo itu euy aya mantap aya tuh dah aya aya ngait saeutik kirim mengko wae kadinya nah eta goreng gek na meja lur penting setengah opat bari udud nah nasi pokoknya teh nah mah kecek urang aksi buka kita buru-buru ah bisi buru subuh manten mah kuat tunuh teh ieu buka sakeureung teu kuat korena panglengan eh kabawa-bawa kitu pan subhanallah tah nya nu ngadatangkeun siksa mah saur Nabi Nuh ge Gusti Allah lain kami kitu mangka eta fa inna amrohu ilaihi la ilayya itu wa ma antum jeung teu ari aranjeun hai kafir bi mujizina eta rek nyelehkeun bi paitina teusna itu ngalapurkeun Allah ka Gusti Allah mah bisa anu geus datang siksa mah yah ya nunang tang teh geus datang siksa mah mah bisa kabur mah bisa ngalapurkeun mah bisa nyingkah mah bisa ngahinaan wala yang pahukum jeung teu mangpaat kamaraneh naon nushi nasihat kami in aradtu lamun ngamaksud kami an ansoha kana nasihatan kami lakum kamaraneh teu mangpaat ye nasihat ye ingkana lamun aya naosa Allah Allah yuridu eta ngamaksud Allah ayyukum renjilakakeun nyasarkeun Allah ka aranjeun teu mangpaat ngadang-ngadang nasihat kami ge ari anjeun ku Allah dinaonkeun mah disasarkeun mah ai igwa akum tegasna nyasarkeun aranjeun wa jawabu syarti ai jawab syarat dalah nunukeun ari jawab syarat naon wala yang pahukum lapan wala yang pahukum jeung teu mangpaat na kamaraneh naon nusi nasihat kami keun bae we dari ku Allah geus disasarkeun mah masih diwurukan kusaha-kusaha ge mah bisa wah nah huwa ari Allah mapan robbukum eta pangeran maraneh wa ilaihi jeung ka Gusti Allah turjauna rek dibalikeun maraneh kabeh rek uih ka Gusti Allah rek naon rek di dalam dunia marek pamitan pileuleuyan pileuleuyan sapunyere pegat simpai paturai mimiti paturai heula urang jasad jeung nyawa ngan rek patepung deui engke di mana paturai patepang di amit bujur hah amit mundur. Buat amit bujur. Ah, sapunya re itu pegat simpah itu papisah. Ngan ke papisah. Ngis pegat. Ngis beak ya. Pak sapunya re pegat simpah. Di mana orang ngis beak. Ngis pegat simpah itu. Ngis beak jatah hirup. Papisah. Paturai. Ngan ke patepang deui. Di mana di akhirat. Ah, rek ngagunuk deui. Rek hirup deui. Masya Allah, amit mundur, kemana mundur nak ke kuburan, lor? Masya Allah, teudarek, ilaihi mar, jihukum, kagusti Allah, nah, tur jauh nari balikan, mara nih, kola ta'ala, balik tengah dawu Allah, kola ngadawu Allah ta'ala, am balik tabal ayakuluna balik tengah romong, aik maranehna aik kuparu makata kafir Mekah begitu cara kaum Nabi Nuh ngaromong ke Nabi Nuh turun ke siksa cenah gitu menyanyin bener kaula teu iman menak siksa persis we gitu aik kuparu Mekah ge itu ngomongna teh ka kanjeng Nabi iftarahu jijieunan geus ngarang Muhammad itu karena Quran ihtalako tegasna jijieunan Muhammad jijieunan sa Muhammad al Qurana karena Quran Muhammad maca ngarang ngaya-ngaya eta macana lah itu ngalinur cenah Muhammad mah sarua we nu teu iman mah zaman Nabi Nuh kitu ka nabina zaman kanjeng Rasul kitu ka nabina ayeuna ge kitu we palinter da ngomong apa toh kata kurang kudu siap sing kuat non ngaranna teh pondasi lamun bangunan masih kuat non pondasi sanajan kentengna kenteng barong jati wangi nomor hiji
Itu tiangna tiang jati, pondasina dihanap hipu malur kumaha engke. Runtuh kapoko pondasi. Itu kudu kuat mana keimanan, tauhid, keyakinan ka Allah Subhanahu wa taala. Urang di dalam ujian di alam dunia ini sing kuat pondasi kade hariwa. Tantangannya berat, ai setan ngagona. Kompak lur singkil puringkil paranyang umur geus karolot jeung loba ari urang karek borojol ayeuna atuh lamun teu aya pertolongan Allah mah lur sagilek urang mah ku setan. Sebab setan geus parpangalaman ngagoda Nabi Adam, ngagoda kaum baheula tapi ka terjadi Qabil ngabunuh ngabunuh Habil. Oh eta teh digoda ku saha setan eta teh. Jadi lamun Allah teu ngaraksa iman urang ayeuna lur, Allah rek setan rek nyilakeun urang, alah gampang sabis berpengalaman setan ngagoda jelema jeung teu paraeh setan mah loba. Jadi jelema hiji teh dirempug lur. Kunaon atuh jelema aya karuat iman rahmat Gusti Allah taala. Lamun teu aya rahmat Allah mah atuh pe jelema kamari ieu cenah. Itu setan cek setan uing mah geus boga geus pengalaman kitu ngagoda jelema. Kan Allah we nya eta mah. Kuat keimanan, kuat jang hareupan ujian. Lulus tapi ka mautna iman Islam ka bawa pan eta teh pitulung Allah taala. Kitu. Tuh cenah ya bejakeun Muhammad kul pan tadi cenah iftarahu jijinan Muhammad kana Quran gitu tadi. Nah, ya kul bejakeun ku anjeun Muhammad ini kaula itu lamun jijieunan kaula kana Quran pala pala ya mangka tetep ka kaula naon ijromi ari dora ka kaula lamun teh mah kula teh ngarang ngaya-ngaya Quran mangka dora sana ka kula we moal ka anjeun eta ismi tegasna dosa kaula ukubatihi ukubatuhu tegasna siksaanana eta siksa siksaanana eta dosa. Wa anna ari kaula bari uneta bebas bima tina barang 7000 an anjeun dosa ngan kaula bebas tina dosa anjeun. Lamun kula salah, lamun kula ngarang nya kula nu meunang nyang hareupan siksaan ngan hampura. Ngan lamun kula bener anjeun dosa maka kaula mah bari bima 7000 bebas hare-hare. Itu lamun bener, lamun salah kaula berarti siksaan ke kaula. Ngan lamun kaula bener anjeun mimma anna bari mimma tujrimu bebas karena urusan pagawean maneh moal pipilueun maneh-maneh kula-kula itu tangjeung Nabi teh. Oh min ijromikum nyatana dosa aranjeun binisbatil ibtiroi dina nisbatkeun ngarang jijieunan ilaya ka kaula ceuk anjeun kaula teh jijieunan kana Quran padahal mah asli na kitu ti Gusti Allah na ngan nafsu anjeun berdas gitu da setan teh apan setan jago setan jadi mung narima teu asa kawajiban ya teu asa doraka kitu teh cieu aya jelema lur nya. Di mana-mana orang meuli ganas kasih A kasih B perjanjian sabaraha sakinta umpamana sakinta 500.000 pesen tadi duit 100.000 keuti batur ngan sakinta teh kurang 3 kilo ngan 87 gitu 87 tah orang ngesuani tadi barang nasakieu pernaon tipe-tipe kieu sakinta 500 embo ai batur teu sakinta ngan 87 sah urang jual beli sah ya tuluy manehanana pertanggungjawaban di hadapan Allah manehanana we eta mah eta manehanana we eta mah heuk ngan kulantaran urang lur tah duitna teh karek karek 400 gitu nganyuk kurang sabaraha kurang 100 gitu kurang 100 paling ari
ditimang deui di urang geuningan aya 87. Tah teu kada-kada kieu ah sia timanganna kurang, waing mau dibayar 100.000 teh. Eta mah angere urang tadi naon wani sakinta 500.000 ai batur ngilona urang anger we hutang urang teh eta mah kewajiban urang mayar teu kada-kada pedah nimangna kurang tuluy teu kurang teu dinaon teu dibayar da eta mah urusan nimang teu bener mah manehanna we jaga di mana akhirat kewajiban urang mah pual itu atawa urang sareng teu nimang ceuk batur si eta mah lamun nimang teh tara naon tara bener si eta mah kurang wae upamana ya kadang-kadang kurang 5 kilo mun sarapan kita satengah ai urang mayar sakintaleun eta mah urusan manehanna jeung Gusti Allah tanggung jawab anapun urang mah tetep mayar mah kudu full itu eta teh kewajiban urang mah kudu dibayar eta itu tah tak tage nya hirup di alam dunia teh aduh bener-bener keur urang ujian di saha bener-bener ujian lur ngan lamun urang anger wae zalim kitu ka batur loba dapur Allah ge masalah ngirim masalah mere masalah mikeun boh siksaan boh ujian tekek ngege eta teh kalakuan urang keneh wae tiga urang wae mata ka yeuh baheula lamun ngulub ca ngulub sampe ngulub hui teh ngulub jagung cokolot teh tong panas-panas masak ruk mata ruksak cina tiis heula cina barang hakan teh tong sok ngaras-ngaras tong panas kana dinaon tiga jam tong ari geus mata ruksak eta kolot ngomong kitu da harita mah langsung ruksak huntuna teu percaya ayeuna mah karasa paingan huntu murulu da baheula ngomong sok ngomong kitu kolotnya api mah eta tara nuang nu panas-panas tiis pisan kana huntu tara mun es teh mah lamun dahareut tara panas beres keneh lu beda si puring penting anyah-anyohan ieu teh sieuh naon cenah teh jengan disuguhan naon eta teh baso jeung nu teuas teh naon eta teh nu dileuk teh cuang-cuang kitu naon eta teh teuas teh pisahkeun eta mah eta kunaon cenah eta baso naon mun dahar teh aduh erakeun ieu cing teh dereng ngadongeng bener nyengir teh rapih keneh lur eta inget paingan kolot cing teh bareto tiupan heula cenah ulah panas-panas digege langsung roh urang mah oh. Asahan cenah eta kulub hui itu asahan ceuk nu nanya asak aha tamadi hom euk teh ditanya asak akaeke heuh apan lamun asak aha lain asa lamun ditanya teh asak aha heuh teh teu asa keneh akaeke atah keneh gitu pan heuh apan sumutan dina akaeke karasana maina uluh gitu buktina nur api mah beres keneh gini tageningan jadi kekeunukeuna ka urang teh nutumi ba ka urang teh masih kene kalakuan saha tuh lah keneh karasa we mah geus sekian tahun karek we karasa bener da omongan kolot karasana aya kurang buktinya bukti kurang karasa da urang geus kolot anak geus loba bener omongan kolot nyata padahal kolot urang lain kiai lain nabinya nyata si tinggal komo omongan dauhan nabi dauhan ku tinggal komo kata rek kabeh rek aya sisa kubur rek aya adab kubur rek aya hisab rek jawab nabi yang berbicara cacak-cak omongan kolot ti aki awo bae jaga mah cenah sia gising tadi imah moal kacik deuleuy malikuan kopi cing goreng wesna di mana imah ge mah sia cenah jajan teh mah teu ka pasar cohor nyampeurkeun jelema ka hareup ngising ge bari sare budak ayeuna mah bari ngising teh bari nyusu budak ayeuna mah
Da bujurna di naon? Di pempesan. Anu mah teu bisa bae urang. Apana ieu mah tong ngising bari nyikat huntu atuh eno. Ente ngahayot bari nyikat huntu eno mah. Nu ngahayot bari nyikat huntu lur eno mah. Tah huntu palsu di laan heula. Ya nyikat ya ngahayot. Jadi dauhan para nabi para rasul teh makanya tak ada caritaan kolot ge. Itu nyata di urang aya karasa emang ku urang bukti. Tah urang aya geus iman, urang geus Islam tinggal miara kaimanan ka Islaman pe kayaknya ku Quran, ku kitab Imam Ghazali jeung nu sanesna kitab-kitab para ulama ngarah naon ngarah bagja teh anu hakiki jaga di akhirat. Lain saukur bagja di dunya wungkul. Tamat. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah rabbil alamin. Gentos ku iya. Saderek nu palay bagja di dunya akhirat. Kedah ngawas iya Imam Ghazali nupuhun jula didinya kapan dak sagala ubar panyakit nu bangga nu manular anu matak pisan bahla nu bangga nu manular nu bangga nu manular nu matak pisan bahla saderek nu palay saes anu saderek nu palal bagja di dunya akhirat kedah ngaos iya Imam Ghazali nu pun jula didinya kapendak segala ubar panyakit nu bangga nu manular nu mata pisan bahla. Oh gitunya. Nah, bisa gigilah lancar gigil lancar gigil. Lancar sok kaina ihya. Ubar naon atuh dina ihya? Oh, lain ubar rieut jeung nyeri beuteung. Lain ubar burut deh. Nah, ubar burut mah si cepot. Dedet Amung Sutarya ubar burut mah neangan kalapa gading nunggal. Nu kolot. Heuh keletik. Nah, geus meunang ngeletik wayah ieu isuk-isuk nyang hareup ngetan. Tuluy pulaskeun kana naon? Kana burutna insyaallah herang. Lain jageur. Herang. Ejek si Dewa lah hanas ku aing didengekeun sia cenah. Bukan teh jageur, insyaallah naon? Herang. Nah, lain ubar eta, nah iya teh ubar penyakit batin, penyakit jiwa. Itu penyakit hati. Qolal musannifu ngadawuh Qolal musannifu rahimullah ta'ala Qolal ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Etaun pangluhurna kata 12 kata 12 harwa masaluma ari perumpamaan barang ba'asani anu geus ngutus ka kaula sahalu Allah Azza wa Jalla zat anu maha agung maha luhur ya, Azza maha agung wa Jalla luhur bihi karena etama minal huda tina pituduh itu wal ilmi jeng ilmu kama salil ghaisi eta jiga hujan ari perumpamaan Allah ngutus kakaula karena eta barang nyatana petunjuk wal ilmi ilmu ibarat kamasalil goisi eta sacara hujan jadi ilmu jeung hidayah teh ibarat hujan al kathiri anu loba asoba kena eta hujan ardon kaena taneuh tuluy we hujan teh cenah murah kana taneuh pakanat mangka aya min ha eta tetep dina taneuh teh
naon buk'atun tempat qabilat anarima eta buk'ah alma kana cai. Ah, dina taneuh teu setiap taneuh narima kana cai. Aya nu ngemplang, aya nu ngalir, aya nu nyerep. Tah aya we taneuh buk'ah nya tempat anu narima kana cai. Paambatan mangka ngajadikeun eta cai hujan alkalaa kana jujukutan. Kana jajadian wal asyaba kana jujukutan. Nah, jadi taneuhna taneuh subur, datang hujan breng we jajadian jujukutan subur. Matak di mana usum hujan mah kebon oge babari naon? Bari bala, nya golodog ge babari bala di urang taneuhan. Tah cenah ilmu jeung pituduh ti Allah nu dicanaku kami teh persis siga hujan siga hujan lebat. Ya tuluy we tumiba si hujan teh kana taneuh, kana taneuh anu subur, mangka sareng taneuh subur ari teu aya cai hujan mah halodo parae. Nah, jadi jajadian tuh al-kathiru anu loba jajadianna teh wakanat jeung aya di taneuh teh min hatina ta taneuh naon buk'atun tempat amsakat nahan eta taneuh alma kana cai nguyumang teh nguyumang nguyumang we eta mah cai teh nguyumang teh nyangkrung we eta mah teu nyerep ya aya anu ngalir mudun. Aya anu nguyumbang we nyangkrung tah si tempat taneuh teh amsakat tegas nanahan eta bunga alma kana cai panapa'a mangka manfaat eta mangka manfaat ngamanfaat geus Allah Gusti Allah Azza wa Jalla biha kana eta bunga anna saka manusa kumaha eta mah cenah nguyung ngemplang wae siga ranca siga balong manfaat ka manusa caina pasarib nah, karena eta cai ti balong ti walungan ti ranca ya itu dua entah jadi ayat taneuh anu nyerep taneuhna subur teu ngemplang si cai teh mangka eta mah jajadian tah ibarat kitu ilmu jeung hidayah teh aya nu kadua nah, ilmu teh ibarat cai ngembeng we eta mah jadi ngabalong jadi ranca mangka manfaat keur nginum keur nyebor jeung marlak lauk wajarung jeung marlak maranehanana wakanat jeung aya nu katiluna min hatina taneuh teh naon to ipatun tempat koi anin tempat anu bulistir bulestreng. Cak urang mah modelnya tu gurun pasir kahujanan teh cicih hujan teu matak jadi jajadian. Nah jadi si taneuh teh tilu rupa aya anu narima kana cai tuluy jadi jajadian aya anu narima caina teu nyerep jadi walungan jadi ranca bisa melak lauk bisa nyebor. Tah nu katilu mah itu henteu nyerep tuh henteu ngajadikeun maju we cai teh siga dina gurun pasir tala tamsaku ma'an walatun bitu teu ngajadikeun eta cai itu kalaan kana jajadian tuh intaha parantosa sedahuan kanjeng Nabi pal awalu mangka ari nu kahiji nya eta begitu cai datang kana taneuh jadi jajadian eta jujukutan pepelakan masalan kana perumpamaan lil muntafi'i kajama nu ngalap manfaat bi ilmihi kana ilmuna tah eta cenah conto nu kahiji cai ngajadikeun kana jajadian kana taneuh teh ibarat eta mah ilmu nu dialap manfaat. Ni ka batur jadi barisa, jadi balageur, jadi balener, jadi karuat, jadi geretol, jadi semangat. Tah eta manfaat ilmu ka batur. Daraek ngamalkeun daraek maca. Nu kadua, wasani ari anu kaduana zakarahu eta nyarioskeun Kangjeng Nabi kana eta nu kadua.
masalah karena contoh lin nabi manfaatkeun manehna wae lain ka batur. Aye nu kahiji mah ka manehna jaba ka manehna teh ka batur ongkoh. Aye nu kadua mah manfaat ka dirina wae sorangan. Ibarat cai anu ngembeng teh eta mah ngagedean jadi walungan jadi rancak teh. Ya. Nu katilu wasalisu aye nu katiluna itu al mahrumu lil mahrumi eta kanu terhalang min huma tina dua ngajadikeun kabatur henteu manfaat ka manehna henteu min huma tina dua teh ka kana jajadian teu jadi nu katilu mah itu ngembeng henteu emplang dirinya pali itu yang kehanap anger we manehna mah saat jajadian teu jadi ta eta ibarat ilmu nu teu manfaat ka manehna teu manfaat ka batur ta eta dauhan Kangjeng Nabi wa qala ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza mata di mana-mana maot saha ibnu adam ma anak Nabi Adam saha meureunan urang turunan Nabi Adam jelema in qata'a mangka pegat naon amaluhu ganjaran amana. Nah cenah make sebut ganjaran ama sabab sanajan geus maot para nabi mah anger geuningan berjamaah jeung Kanjeng Nabi oge. Kanjeng Nabi bari iso mi'raj netepan cenah roh para nabi roh para rasul berjamaah ngamum ka Kanjeng Nabi di masjid Aqsa. Eta tos marawat, mati syahid tos marawat, sarorat. Biasa maraca Quran, biasa. Ya? Biasa anu geus beuki mah di alam kubur teh sarorat, dalikir, hataman, rotib, lur. Di alam kubur teh kan rek dibaca malam Kamis tadi kitabna kalah ka Bandung musim kuringna. Dina kitab Darul Qulub, ya, nu di alam kubur teh ngarasakeun sedih di mana anak incu di alam dunya baraom. Nu di alam kubur teh ngarasakeun bunga di mana-mana anak incu di alam dunya balager saroleh rek dibaca malam Kamis tadi dengan kan ada kayak acara ka Bandung hari ruk biasa ngarasakeun ka nyeri heuk teh berdegong baraong nyeri sedih meunang gering jeung sajabana sarua anu di alam kubur milu naon nu sedih kieu we tu ayeuna mah ya urang budak baong petenghul basangka nyeri teu urang kira-kira nyeri era wirang padahal budak anu naon tapi kan urang daging urang kulit getih urang rek kumaha atuh rek dibaca kitabna teh hanca eta pisan malam Kamis teh ngan kulantaran aya acara ka Bandung musyawarah rek oh, aduh cing teu dibaca deui wae. Nah ya ceuk ti dieu sambunganana iza mata di mana maot sa ibnu Adama anak Nabi Adam in kota'a maka eureun non amalu amana gawena berarti lamun amalu gawena jadi eueuh gawe geus sare teh sare we geus paeh teh paeh we ditanya ku mun kawan akhir ngajawab gawe lain lamun kieu man robuka sapa yang anjeun Allah para nabi gawe lain gawe tapi ngomong gawe cicina dibayar nih ceramah na TV nih man robuka Allah pangeran abdi wa man nabiyuka nabi abdi pangeran nabi Muhammad gawe lain gawe teh matak lain putus gawe na amana di alam kubur teh putus ganjaran ama matak teh dieu in qata amalu teh tegasna sawabu amalihi ceuk satri mengat buang mudop jadi nu putus teh ganjaran ama da anu geus biasa mah di jero kubur teh biasa ngaraji tafsir biasa wiridan ngarasakeun ka nyeri jeung ka susah di mandi ahli kubur apal lur ya pagawean ka sedih jeung ka nyeri kanu nimpa kanu dihayrup urang kubur apal insyaallah kemis ge urang baca hadisna jelas hayrup ngan hirup di alam barzah beda jeung hirup di alam dunya nu di alam dunya oge lur aye nu keur sare hirup hirup. Ai nu keur nunutan? Hirup. Ai anu pingsan? Hirup. Sarua di alam dunya.
sifatna mah hirup ngan kayana hirup ngan sifatna beda, watakna hirup nu sare hirup da lamun paeh mah moal di dikubur wae. Jadi cacak hirup di alam dunia ge geus beda. Geus beda. Ah geuning cenah di kali mah di kubur teh cenah ongko tilu tujuh lengkah anu paeh anu ngarebkeun ahli kubur gudang gitu kali mah make kato di tujuh lengkah teh kumaha kira hirupna mayitna icing eca kitab mah cenah ceuk hadis tujuh lengkah anu ngarebkeun udang ning di kali mah ngari heung apan tadi teh hirup di alam barzah yang hirup di alam dunia beda dan nu hirup di alam dunia keur sare ge hirup anu di ICU hirup anu pingsan hirup anu asam urat hirup nu rengkot anu no itu nu teh bisa lumpang teh mak itu teh setruk sokowa lompat sarua pada hirup di alam kubur hariru tah kumaha atuh carana hayang ngaitikeun hate kana hirupna di alam kubur bikasrotis salati wa taati wa tarkimal linafsi min sahwati bikasrotis salati kuloba salat wa taati loba taat hayang hate breh we kanu digaibkeun ku Allah kudu loba naon cenah nah dengan lima kali sapoena oge ngan lima kali lor subuh lor lohor asar magrib nek dilobakeun kumaha heuh wajibna mah poko sakitu da lobana mah sunat ku nyeungeurkeun sareujeung dibaca tah kewe nyai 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 kasurahkeun mah urang lur ngasah dua gusruk seukeut peso aya na seukeut teh bulak balik lila kakara we ngeus lancap mah lur pake saeutik mintu tinggal naonkeun ngeus lancap geus seukeut tuluy we dipake saeutik mintu deui tinggal naon ge teh ngosreng naon deui dipake teh tah eta hate oge kitu jadi waspada kan eta teh para ulama teh lila prosesna teu bisa gurung gusuh metakeun ilmu sorof jeung ilmu nahwu teh lila hayang paham beda kira-kira sok anu geus heubeul nemokna jeung nu anyar keneh beda nemokna Mang Selon jeung Mang Oman beda hasilna nah make bae sarua senokna eta sok bikin senok tembok kemang nana hancur rusak sok pesok bikin kemang nana si nanyisit doma rajet tak kulit bikin kasih iai beres namun siapa pernah hebel dah karek dua poin masih iai gitu becucen dateng perlu naon hebel ngebengkel saya tamak kahot suara lila ngebengkel nak karek dua minggu deh karena kitab karena Quran karena hati pun gitu pun hebel kabe orang tuh bingung kabe barengung kabe kan dua pang butuh lupa kabingung dengan kadar kabingung mah sarua kadar solusi pun mah sarua beda beda nah sungkuring we poe anu tangga sa anu kudu ngalunasan karek aya sa anu usum mah ring telepon bagi canak lunas we geura oena teu ningan cing teh ai kang ngobekel antosan we cenah kayak aya deui eta teh bae karek sapur baca kieu unggul unggal isu roti deureun geurih sapan ka ruga mah eta tunu mah terus we naon eta malam Ahad teh ataman Allahumma ya qadial hajat hayzat anu nyumpanan apa ya syafil amrod hayzat anu ngal anu nyageurkeun gering Allahumma ya muhilal musyikat hezat anu muka karepet ya rupiah darajat hezat anu ngangkat darajat hei ya sabil amrod ya arhamar rahimin hezat anu nyaah anu walas asih
Tah, sabar aja tanah, genep. Eta 100, kudu nama, 100. Ngan di korting. Ngan di korting. Jadi, rezeki lagi di korting ini, lila di wae. Labongan, atuh dah. Gerak, kudu kulhu, kudu na sakian. Perek 11, atuh dah. Salawat kudu 100-100. Ger, atuh tilunya, beje di rada lila, atuh. Hayang tereh mah cek bur kudu naon pul ke aman cenah ieu mah kumaha supir we ti heula ti heula ge bada isa maksudna bada isa teh hataman teh ngarah waktu naon aluasa barahali geus isa teh sidikan bada magrib aya sote baretah heuh ari sakeudeung ari liwat mah jam dipake jam 10 geus magribna naon. Geus magribna naon? Asana hataman teh malam Kamis bada isa barali geus isa teh. Nu balik mah henteu mah henteu. Pindahkeun ka malam Ahad bada magrib. Anger pada magrib teh naon deui? Angge urang bada asar. Balik deui bada asar sarua. Hataman bada lor cik atuh eling usung naon? Peting ku petingna berang ku berangna halodo halodona jauh ku jauhna deket hujan komo nu poguh mah saleh eta mah naha seuri sugeur saleh nu poguh mah naon setan agoda nu buku mah nya. Ah, umah tuh supaya yang karasa ka urang mah ya nawe. Balik di kana poko al hatari teh naon teh keur nyaritakeun naon keur idza mata banu adama in qata'a amal di mana paeh anak Adam alias urang injun Nabi Adam in qata'a mangka pegat non amalu ganyaran amana jadi amal nama gawe nama nunggus biasa sengaja di alam kubur teureun anger wiridan anger maca Quran ngan ganjaran teu boga maca Quran biasa reang dulur cenah habisna para sahabat dina kitab ieu dikeritakeun nya para sahabat wawaros kana gambaran ari wengi teh sok aya nu maca Quran wae jadi bumi tapi teangan teu aya eta cenah saha nu macana barang der teh hanapeun imahna kuburan mati syahid, maca Quran, tah ka para sahabat mah ka kuping. Da urang mah lamun bere ngadenge, kumaha kira-kira? Ah, kieu wae mah lah, dicontona. Urang jarah ka kuburan, ka indung ka bapa, assalamualaikum ya ahli kubur. Ceuk nu ahli kubur teh waalaikumsalam. Kumaha kira-kira urang? Mah tulus kabur, lur. Atawa keur assalamualaikum mah henteu ngan begitu Allahumma ya rabbal alamin bisa da amin urang. Kumaha kira-kira? Balik mah tulus ngaduana. Jadi keur urang mah teu katempo ahli kubur teh kelasna. Keur urang mah teu kadengin ahli kubur ngajawab salam urang mah kelasna kitu. Sabelamun breh katingali kitu ahli kubur mah tulus jarahna aya bahan balik. Jadi orang mah eta we kelas orang mah kitu. Ngadua lila dijabah kelas nawe kitu ya moal kuat. Lamun harita Allahumma gebrol hantem ngaiban ngaduna. Mental. Nu sajen we ge cul we ge teh naon-naon mah. Ibadahna mah eta aibahan kajong-jongan kapohoan. Tah kitu nya da amaluhu illa min salasin anging tilu rupa di mana mawat anak Adam alias jelema putus ganjaran amal ilamin salatin angin tiluan angin tilu pahiji ilmun ilmu yun tapau nu di alap mamat bihi eta ilmu eta cenah hiji ya. Jadi di mana urang geus mawat tapi kungsi ngawurukan Fatihah ka batur ngawurukan ngejah ka batur bisa maca kulhu bisa maca Quran tah saya urang geus paeh mangka amal urang manehna bisa ngalir ka urang yun ta mangubihi ngaran matak para ulama beunghar ide para ulama ulama na geus dikaluhuran kitabna mah masih kene berjalan bisa wudu bisa sagarupa bisa sorop jeung nahu jasa saha
Orang batak ulama bungar di dalam kuburna. Al hadis apek baca kumana tapi ke akhirna hadis karek hiji apan tilu ka pehna oge. Suara patun jariyatun nu ka hiji au ilmin yunta pangubihi sadaqah jariyah nya eta naon cenah? Wakaf au waladun solihun yad'u lahu atawa nu katiluna anak nu saleh ngaduakeun ka indungna jeung ka bapana pahalanya. Anak soleh, sanajan urang geus paeh anak soleh ngadongakeun mangka ganjaranna. Nah, cenah make ganjaran ka bagian nuhun jeung bapana sabab bageurna budak solehna budak mang meunang didik saha bapana jeung indungna. Jadi begitu maot ganjaranna maca Qur'anna, salatna bageurna ngalir. Da eta awwaladun solihun sapali hadis mah teu make yad ulahu deukeur yad ulahu deukeur ngadongakeun. Jadi getih budak mah da getih indungna jeung bapana sareng teu ngadongakeun ari saleh mah tetep ngalir. Nah di mana-mana budakna geus pinter ngaji geus naon tuluy pire teu kadenge ngadonga kumaha ka dituna kira-kira tetep ngalir da teu make yad. Apaan ini naon? Pire. Jadi karena jan teu make yad ulahu, jadi teu yad ulahu. Tapi getih indungna jeung bapana. Cirina lur ayeuna ge di mana-mana apan paribasa aya kieu dulu. Ma ba di kubur teh nu aya nu kieu. Ari baheula emak jeung bapa keur aya abdi teu mampu rek barang bere teh. Ngagu kahayang mah teh ngabahagiakeun teh ari abdi geus mampu ayeuna mah jeung bapa geus naon teu aya teman ari urang upamana keur indung bapa keur aya urang can mampu ari ayeuna geus mampu bapana teu aya tah sanajan sacara kapan kitu nya heug teh yeuh urang mampu indung aya keneh, bapa aya keneh, sukses anakna, tuluy we disenangkeun ku anakna atawa kira-kira indung jeung bapana atawaeun. Mun aya keneh dikieuna mah tah lamun urang ayeuna ge atoh indung jeung bapana. Ninggal di urang bageur teh. Atawaeun. Kieu wae na mah lur, ya kieu wae na mah urang aya keneh, budak menteng mul. Sasapedahan, jebrot, mbak motor, tabrakan, mbak mobil, diadu, jeung batur, gelut weh. Ayo orang rek strek tenang mah, lamun bapana anu normal. Mah tenang, jadi panyakit, nah hari siap. Aing ye jantung rusak, awak rusak pemikiran siap. Aing teh. Jadi di dunia kene ge anak baung jeung bangsa kate bapana jeung indungna ripu beunang ku polisi na keukeuh we di kudu ditebus ku saha ku apan heung teh tabrakan di rumah sakit anak sanak si anu keur yeuh we eueuh duit teh kudu dinaon kurang teh ubaran da anak saha di dunia ripu nya di mana-mana anak kitu ge urang geus paeh oge di mana anak-anak degung si diri urang ripuh mun anak bawang teh lur hidunya ge ngarasakeun anak bager anak soleh urang hirup keneh ngarasakeun senang anak bedegong jeung bahasa angkal urang aya keneh kana otak naon yeur lamun bapana pikiranana nor kecuali kumasia we cek batur teh neng eta can jelema eta ka anakna nah sabab hayam diganggu anakna indungna macok nyamer sato saja kitu macan ganggu we anakna kumaha bapana nya kan cek hate berarti lamun bapa anak bapana hare-hare anakna diganggu berarti teu siga macan-macan dan jadi naonan bener otakna hare-hare we udun meunus pak budak pak paduli teuy berarti kurang naon otakna kurang normal tetep we merasakan sedih sanajan eudah baung ge bodo ge budak saha atuh
nah kuring ya sanajan kasep pinternya budak saeta mah batur sanajan goreng patut belet baong da anak saya mah nah kuring tuh jadi wayah timbul we kanyeri jeung kasusahnya awaladun solihun. Jadi Tuhan tanya Nabi, di mana mawat anak Adam, in kotong amalu putus segala nyaran amal, amal hade wa amal korek. Kecuali tilu hiji, cina, suara kotun jariatun, suara koh anu di jariah kenyata wakab, taya dua au ilmin yun tapau, bihi ilmu dunia alap manfaat, diurgun kabat, rencana gespae, buka murid loba, maka manfaat, nunggat tilu awaladun, solihun yad'u lahu al hadis pek kumane baca tapi ke akhirna hadis nah hadis nama ngan ilmun yuntamau bihi wa qala sallallahu alaihi wasallam kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam adalu al khairi kafailihi adalu ari jama nu nuduhkeun al khairi kana kahadean kafailihi eta siga nu migawe kaha nu nuduhkeun kana kahadean. Mangka lamun batur migawe HDT urang sacara milum migawe HD. Jadi batur soleh, batur migawe amate ku urang dituduhkeun kabagian naon ganyaran. Eta hadisna jelas. Adalu alal khairi kafa'ilihi. Ari nuduhkeun kana kahadean siga nu migawe kana kaha lumayan nya nuduhkeun nya migawe berarti can kedongna dua, pipitina dua, amplopna dua, nganjrona kosong. Mah mah kosong da malu deungeun mere amplop naon. Da kuring ge pernah dikiriman salah mikeun padahal pan nyusup aja dua kali lipat. Aji punten naon-naon pun abi-abi urang teh padahal udah kosong. Tempe we urang punten kalepatan eta mah salah kodok. Bios dua kali we. Eh, engke mah kitu deui. Ameh dua kali nama. Wallahu a'lam bisawab. Alhamdulillah. Mudah-mudahan jadi pang beberah manah urang sadayana. Urang simpen heula di handeuleum sieum di hajuang siang. Insyaallah enjing papanak bisa gerombang anu sanes dalam rangka dongeng si buntung jago tetugan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ala niati qada hawajana nu karawon sing salabar. Anu sing nu kawon sing salabar. Sok jawab atuh. Amin. Heuh bener mah amin. Tapi cenah acan cenah Pak Haji amin. Nu kawon sing sabar amin. Pamin kawan kamari sing menang pamin ai naon. Yo sing jadi nasihat bae ka urang sare. Ya al hadiniya al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillah.